Hujan ya doh. Hujan ya. Oh, tempat pengiuhan ya. Mana yang ngiuhan ya? Keburusan ya. Aduh, puguh musim hujan ya. Neangan pangiuhan ah, kemana nya neangan pangiuhan ya? Gak kali itu aya imah aduh. Imah di ditu sugan teh. Ngiuhan lah neangan imah gitu. Tiris ya pengiuhan mah ya. Kabulusan ya, ngagibrig. Aduh. Hah, ya imah euy. Ngiuhan ya lah. Lumayan. Tuh, sama-sama tiris ya. Sama-sama teu tiris ngiuhan ya. Aduh, kudu ngiuhan lah imah. Aduh, menang-menang oge tempat ngiuhan ya. Tiris tadi tiris tuh. Aduh, hujanan aduh. Menang-menang oge imah saha ieu nya. Euy. Ya imah ieu untungna ya. Udah milik ya. Milik rokok gede-gede wae. Kumaha ya? Kemana nya? Bararingu ya. Ka babaturan ah. Ya babaturan teh boga motor anyar ieu teh. Kudu disempo ya motor anyar ya. Dan we dibere numpak aduh. Leuheung bere numpak ngagenaheun ya. Ah. Motor naon nya euy. Aduh. Bukan motor gede, motor gede naik injem lah. Injem tahu dijual aduh. Ah, kayak nuan tau, nuan root ya hujan. Mangkat. Bing, euy. Baturan mah geus kabeuli motor pisan ya kumaha ya. Ya. Yuk. Sigap ieu mah ya. Usaha naon tapi bingung. Ya. Ya tempo ah. Tempo. Nah, ayo nya babaturan teh euy dah. Hore eueuh nah jauh-jauh urang ngelempangan leleueuran aduh. Leleueuran sampai labuh urang aduh. Nyarari awak urang di lelempangan. Bukan lah aya lah. Ya mama balik mah di bangunna teh dianterkeun da. Babaturan da boga motor anyar sigana teh. Aduh. Tiris urang mah ieu teh. Aduh. Nya di imah. Oh kekepeun ya aduh. Batur mah aya kekepeun, aya urang mah eueuh aduh. Jomblo ya urang aduh. 4 tahun nih jomblo ya. Aduh. Ah, mangkat ah. Gan we. Lima babaturan loba daangeun kopieun ududeun eh. Aduh, mangkat ah. Aduh, aduh, euy, aduh. Sok ieu ka babaturan teh. Jangan deket goplek ieu laleueur aduh. Labu urang. Cedera ya urang. Ini cedera urang dibawa ke rumah sakit ya kumaha ya aduh. Aduh. Asugan aya babaturan lah. Geus ditu mah kaubaran nyeri capek oge lah. Jeung kopi jeung udud, udud jino, kopi hideung pokokna mah. Aduh, ari itu ah, geus paksakeun labu-labu oge. Aya babaturan teh euy deh. Kena hayu deh labu-labu ge pokokna mah. Kaubaran aya babaturan mah teh numpak motor kayak di tumpakan motorna. Huh, motor anyar bangunna mah. Itu motor mah teh. Keur naon nya euy. Ah ka ditu abukeun ah. Aduh. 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 Nyeri ya aduh. Bujur urang nyeri. Oh. Aduh. Aduh. Ka ditu imah lah. Sugan disuguhan kopi jeung. Aduh, aduh, cino kopi hideung. Pokona mah ka ditu. Heh, geus ka ditu ah. Aya babaturan, aya atau urang atau euy, aya babaturan euy. Numpak motorna euy lah. Numpak motorna aduh. Aduh, numpak motorna aduh. Dibawa balik kok aya anjing euy. Halus juga nama motorna mah euy. Aduh. Aduh, numpak ya, ayo numpak, ayo numpak. Aduh. Aduh. Waduh, aduh, aduh. Hei, dia motor anyar. Hei, motor anyar ya. Hah? Hei, halus euy. Ini motor anyar euy. Ditumpak ya. Motor mana ieu, motor mana? Saha nu batur? Nu batur saha ieu teh? Aduh, euy. Hayang meuli euy, hayang meuli ieu motor. Sabaraha hargana ieu motor? Ieu. 100 juta mahal-mahal teuing euy. Aduh. Motor anyar ya. Hayang numpak urang, hayang numpak urang euy. Hayang numpak urang. Naon second-second teh naon aduh. Ih, numpak hayang numpak urang bae bae, teu bae numpak teu bae. Bae numpak bae. Bedo teh aing bedo aing bedo aing. Aduh, Bang, numpak hayang numpak ieu Bang numpak. Hah? Numpak tur naon? Aduh. Bom, bom, bom. Hayang numpak. Ulah hayang numpak boga motor. Ah, bisi bae hayang numpak motor. Bom sekali numpak motor. Aduh. Wah, mau bensin. Dikabeli motor ya, motor lagi. Dikabeli motor ya, motor lagi. Coba bensin. Atuh hayang sekali mah numpak motor. Atuh da moal ruksak ieu. Moal ruksak ieu. Moal ruksak ieu motor hayang numpak miskin. Hayang numpak motor. Sekali, sekali. Kurang miskin. Mau boga duit beli mah. Mau ngajak mamung. Mau ngajak mamung. Aduh disuruh ke. Aduh ulah numpak motor. Aduh saya numpak motor. Aduh. Saya numpak motor aduh. Teu boga motor numpak motor. Aduh, motor. Motor, motor. Saya numpak motor ieu, saya numpak motor ieu. Saya numpak motor ieu. Teu boga duit meuli. Teu boga duit. Hewan tong karuna. Eh, dibejakeun ka bapa, da dibejakeun ka bapa tadi gebugan, tadi tenggelan. Awas ya dibejakeun ka bapa ditenggelan, ku bapa urang diteang, didang di.